pami ke gaduh deui bojo dioleskeun ka dieu mah. Pamajikan cerewet weweskeun kana bibirna 3 menit muruluk jeung untu-untuna. Hayang mah emok bangkeuring awurkeun hareupeun imah. 3 poe teh langsung dah pas ditagih teh ka setrum maot mah emokna teh. Di malam naon lahir Kangjeng Nabi? Malam tahun baru. Tahun gajah. Tahun baru dia. Nurutan weh sadaya-dayana batur atuh. Lamun hayang salamet kudu ngajaga 17. Agustus. Kudu ngajaga 17 rakaat salat 5 waktu. Kudu tepat waktu. Adan aya nu maot adan. Allah. Allahu Akbar. Ieu mah adan khusus kasupkeun mayit kana liang lahat supaya mayit teu hudang deui. Ayeuna Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, la ilaha illham. Alhamdulillah, tos lebaran deui. Kepada acara inti yaitu ceramah yang akan disampaikan oleh Kiai Haji MD Ubadillah AB selaku pimpinan Pondok Pesantren Raudatul Ulum Bandung. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi أرسل نبينا رحمة للعالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالذين آمنوا به وعاجروه وناصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قال نبينا ومولانا محمد من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. قال العلماء وفي اختيار لا يجع المنفصل إذا تعالى يجي المتصل. Para panitia anu kupibados dihormat, wabil khusus para kiai, para sesepuh pesantren, wargi-wargi di Ciamis, khususnya ya ajengan nuroni rencangan pibados nuju di Wardoyong. Alhamdulillah wa syukrulillah Allah nakdirkeun tepang di lemurna jeung ayeuna mah jadi badag baheula mah keur dikobong leutik ayeuna mah jadi barokah nya. Anu ngarome HP sing gaduh kuota. Anu luju bararingung sing bahagia. Amin. Hari biasa nama lamun datang teh istirahat heula, hari ieu mah langsung. Tapi atos neme nuang cauh heula hiji. Lu penting mah niat pribados tos sumping ka dieu, sejak takdim ka urang dieu, sejak silaturahmi, mudah-mudahan panjang umur urang dieu laloba du. Dulur duit termotivasi urang ngaji teh supaya jadi jalmi nu introspeksi
dengan hirup tece adunya mahalun lil balwa. Sing Ibnu Athaillah ai dunya mah tempat ripu, tempat capek, tempat ujian. Komo ayeuna akhir zaman sok bapangih eujeung jurang-jurang kemaksiatan. Naon juri ka dieu ce? Pan ece ge kunti. Tak awewe mah disebutna ge makhluk ha. Astagfirullahalazim. Nu paling bahaya ayeuna mah di ayeuna di Ciamis loba naon cik? Lobaran ranjau kehidupan. Budak teh lain ngaraji. Budak teh lain ngaraji kalaka naronton ayeuna TV, TikTok, terus masuk Mobile Legend, metak budak ayeuna mah lali. Lalinglung aja. Maka termotivasi adanya Maulid Nabi supaya urang daraik ngaji, budak urang ayeuna geretol ngaji, bapana indungna geretol so. Meh lo badu doa nu diijabah. Kita duit teh duit deui nya. Mudah-mudahan ieu nu hadir ku didoakeun ku pibadosing bisa ka tanah suci. Amin. Ngan ari masalah ka Mekah mah teu cukup kudu amin da kudu daftar aja. Ka Mekah teh kudu make dukungan kokoh mari maneh. Duit duit. Matang lamun boga pamajikan bagi duit kudu dicek. Dicepeng sina ngaji. Naon dicekek ka dieu ceuk? Kul bi fadlillahi karunia yang sangat besar. Wa bi rahmatihi rahmat yang sangat besar yaitu lahirnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bidzalika falyafrahu di mana urang datang Maulid kudu ngarasa bunga. Nyeun tenda, nyeun panggung, loba dahareun beuyeum cauruntuh. Ya. Boga doma, pencit, boga ayam, boga sapi, nu genut. Anu digenut mah lain dipencit, eceh dipenta. Supaya urang gua khairum mimma yajma'un apa yang kita kumpulkan di dunia ini. Mau harta, mau jabatan, tidak akan berkah kalau tidak ada ayeuna Maulidnya Nabi besar Muhammad. Antara mudah-mudahan urang sadaya itu fakot ahya al-islam mulud maulud jing jadi wasilah keur ngahirup-hirup agama Islam. Sabab ayeuna teh loba jalma aja teu salah ngaguru. Matak teu ayeuna Ibnu Malik kudu milih guru. Wa fi ikhtiyarin la yaj'ul munfasil idza ta'atta ayyaji al-mutasil. Pilih ajengan nu deukeut, kiai nu deukeut, musala nu deukeut, jarah ka nu deukeut. Leung hayangkan jauh wae. Pilih ajengan nu deukeut, masjid nu deukeut. Ari masjid nu deukeut tara didatangan, ari Al Jabar di Bandung nu datu anu jauh didatangan. Sok aya nu kitu? Iya. Oh, eta teh indung maneh nu kitu teh. Bata kaya nama lo bajal manu ge GR ece naon gelo ari ece. Bata kaya urang ngalina pasantren kanu deket geus kanu deket kakara kanu jauh jarak kanu deket seueur wali di Ciamis anu mastur teu kudu nu masur wae ieu mah hayang jarak teh deur ka pamijahan jarakna mah 15 menit ka dituna meuli cangkaleng we. Ha urang mah kadang-kadang jarak ka Banten ngadon meuli peuteuy jeung asin jama roti. Matak urang di alam dunia samemeh urang kanu jauh jarahna kanu deket ngaguru ka saha ka kiai anu jeket anu gaduh jamul azanid kumpulan sanad guru anu min jami'i muallifil kutub wa syarriha wa musannifiha ila man azazana ilal muntaha anu gaduh sanad guru dalam teu boga sanad guru bisi menyimpang kos ajaitun. Aing ngaguru kudu ka mana ngaguruna kudu ka kiai anu bener. Ulah ngaguru kana kitab naon eta jelema ngaguruna kana kitab al YouTube. Pesantrena al Googlei. Nu mukaanna ge al Geloi. Nu nuturkeunana asetresi. Jadi jamaahna ge barahu ta? Taneuh. Maka termotivasi ayana para kiai sing jadi wasilah urang sadaya ku berkah Maulid Nabi sing hidmah ka kiai-kiai yang dekat. Nguludan teh atuh wayah suluh hasilna ku sodako sok ajengan bere sarung BHE si Jewang. Lady wajengan dibere sarung urut nu maot. Dipake salat subuh teh ngajung jurigan.
Kadang di Bandung mah loba ustaju. Jujur aja. Pak ustaj jemput juri dari mana? Ai enggak juri-juri kayak nungonang. Mana mah kunti nungonang. Kadang mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala berkah Maulid urang sadaya sing barokah dunia akhirat. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa fir lana tamadha ya wasi'ar qami. Angkat tangannya sadaya sadaya salawat ya sabeulah-sabeulah lamun rek awe-awe kabeh di dieu lalaki di dieu lalaki di dinya kuna teh ieu mah dieu awewe di dieu lalaki jadi pacampur ciga banci kuduna teh ulah pahiji jadi teu ngeunaheun ningalina teh jadi ulah pacampur
supaya tertib muludan mah kudu tertib da ieu teh ngagungkeun Kangjeng Nabi. Sabab urang hadir ka dieu teh intina mah hoyong jadi jalmi anu bagja dunia akhirat. Tutup ehona mah. Hoyong jadi jalma nu bagja dunia akhirat. Ngarumasakeun loba dosa. Sok teu akur jeung dul. Sok goreng jeung tatang. Pang bahaya nama goreng kasa. Kasa sama. Dina fana urang sadaya hirup hayang berkah. Di akhir zaman mah jalma teh lain ngome tasbih model kieu yeuh. Jalma teh kalah ka ngarome HP. Nu ditingali teh lain Quran, kalah ka naon? Kalah ka status batur. Mata pantes dari kampung, dari gunung, dari kota. Ayeuna mah pancaroba, kadang usum hujan jadi usum halodo. Jadi ayeuna mah kadang-kadang panas pisan, da urangna meureun hirupna paranasan. Ciga nama hirup urang mah ceu jauh tina pribadi-pribadi anu benar. Cik atuh urang arina pada urang ngarumasakeun ahli maksiat, tukang maksiat, atuh hade-hade ka kiai, hade-hade ka santri. Karena yang menjadi wasilah Indonesia berkah adanya para santri. Tepuk tangan untuk santri. Santri nu kumaha lah. Santri anu asli, lain santri anu ayeuna mulha. Ieu mah bener-bener anu ayeuna ngaji hidmah ka kiai dugikeun ka masantrena 40 taun. Ka eta nu kitu. Ayeuna karek 7 taun balik kawin mah nu kitu mah cangor. Kudu bener-bener anu bener-bener hidmah ka kiai. Ka kiai taya budak geus kieu. Termotivasi urang hayang bagja dunia akhirat teh kudu kumaha falladzina amanu bihi. Dalam surat Al-A'raf ayat 157, jalma nu bagja dunia akhirat teh jalmi anu iman ka Kangjeng Nabi. Iman ka Kangjeng Nabi teh aduh teu gampang. Ngaran iman teh kadang naik, kadang turun, kadang yajid, kadang yankus. Iman urang teh kudu digembleng dina majlis taklim. Bapana kudu daek salat tepat waktu. Iman urang mah naik tur. Seperti urang gede leh. Gede leh. Gede leh. Ngucur. Susut ku urang. Eueuh batur mah kadang-kadang dilap. Dilap ku urang. Lain dilamot. Mun salaki kudu dikendalikeun nafsuna. Lain dikenyot. Barik muludan dong ngenyotan salaki. Padahal bisi di dia aya salaki nu teu daek salat. Salah kita tepat waktu sholatna. Daeta teh kurang vitamin. Berarti pamajikanana kurang agresif. Jadi lamun salah kileles beres su. Sumangetin beres susu siap. Beres susu mulai ngaji gak gantel. Beres terus. Hei, eti, entin, imas, tunung, eis. Ayo eta kabeh. Mudah-mudahan anu kasebat sing lebet surga. Amin. Ngan maot ti heula. Hatak lamun keur muludan maksakeun, keur muludan mah maksak. Dijalu yauma biladi jadikan hari kelahiran ku seperti datangna hari raya. Jadi muludan mah kudu loba dahareun. Jadi muludan teh nu penting mah dah. Daek hadir. Dahar. Mane mah otakna teh pitayeun. Dari jena tina ta tanah. Hei anaknya boga imah jual motor, jual boga motor, boga emas salaki. Astagfirullahaladzim awewe edan siap. Tayang nu ngaji nang unyar kieu teh tarere maot teh aja. Tuh diomekeun da sieun maot. Di depan mata ini bukan harta, bukan jabatan, tetapi kematian. Yang muda mati, yang tua mati. Lumbung salat mati. Tenek berjamaah mati. Anu genut mati. Anu begang mati.
sama kau ustadnya yang ditah ngomong yang ditah maut siapa paisan siapa hirup teh barokah dah kau ustadnya ditah modar kata kalau mun salak iha yang berkah salak itu kudu gede kan kanya ah siap kemana meniwai si Eti tak kenaun ayah mana badak dukitu kenaun badak goge ayah leles mak danu di tiangan teh anu ba anu barokah badak wing teh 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 baca lengkap bujur teh nyeri kata kan diukwai lempangan engah hitung-hitung olahraga aja kok mau diharap teh nini-nini mumpah aja ninggalin teh ranyai teh si katung kema panitia teh ada ayah perubahan diharap parawan di tukang nini-nini ini mana lu gala nyur kabeh jadi ustadz pusing ninggalin teh aja matang dimana hayang berkah kudu kumaha hayang berkah ngaji hayang tenang obat bingung obat susah lisa galau putus cinta salak ilengit teangan disitu salak ilengit kalahkan petangut jojo lalu gitu teh disebut awwe emut ke salaki mau nyai nu edan ngaji emang itu oh iya itu kampung naon ya Marpak bido minwan siban fathan. Ah jalma meminimai santri matu apa ropa panasa bapak JR apa jajam tina ngaco jadi ngaca jadi ngaci boga ilmu padi. Daek maulid nabi sugan we dinasibkeun ka tanah suci. Amin amin daftar setek. Da gampang ka Mekah mah, gampang uceuh hayang kain ka surga mah nurut ka salaki. Salaki bayina bener jadi contoh. Maka salakina ge bakal menang barokah. Salakina itu jadi contoh kumaha mah berkah. Matak awewe ge kudu nurut ka salaki. Salaki datang awewe mah ngadang. Ngadangukeun cariosan suami. Lain ngadangkak. Araredan awewe di dieu mah. Salaki datang jokio. Salakina teh wae jeung. Aye bakakak hideung. Tengah beuting jadi bakekok. Subuh-subuh jadi bungao kalakuan cenok gitu matang matang sok nah, lamun urang hoyong baroka sok urang jadi jalma kumaha minimal urang teh nyeurkeun dikir ka Allah sapertos jungjunan Nabi besar Muhammad sewaktu lahirnya dari tanggal 1 Rabiul Awal sampai 12 Rabiul Awal didatangi para nabi dan rasul pertama yang mendatangi Ibunda Aminah adalah Nabi Adam alaihissalam. Apa yang dibaca oleh para malaikat Allah, burung kicau dan semua ayat tumbuhan, tasbihan wa ta'midan wa ta'lilan wa tamjidan wa istighfara. Jadi jalma ayang berkah teh tong lepas tina dikir ka Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allah beas naik la haula wa la quwata illa billahil aliyyil. Salak kita balik dua minggu inna aqtayna kal kausar mohon innalillah dia panggungnya mah ngobros muanya muanya papan dengan papan tempat beladang sih kebros aja dipuring tak mudah-mudahan ya udah ajengan-anak tera cicing ajeng-ajengan terus aja baiklah lu penting mas satu romal ayana bulan ayana maulid kudu loba sedekah suri-suri wainya subhanallah angkat tangan nak wala ilaha Ready?
saya teh sekedar jadi pampir dan sekedar gitu. Sok semangat cinta Kanjeng Nabi teh, cinta ke Kanjeng Nabi teh harus semang. La yu'minu ahadukum, tidak sempurna imannya seseorang kalau lah ini orang cintana kudu leuwih tititan babatan cinta ka anak. Bapak majikan, kalau inung bapak ka sakabe manusia, aina ka Kanjeng Nabi mah kudu leuwih sabab cang tantu anak, cang tantu inung bapak, cang tantu sakabe manusia bakal nyelametkeun urang dike di akhirat. Siapa yang akan menyelamatkan kita? Yaitu Nabi besar Muhammad. Tu ngangkat-ngangkat leungeun mah eta hirup teh. Meuni leuleus. Pokona nu leuleus ah isuk maot dua poe deui. Da ustad ge tereh. Tereh ngaji deui aing mah balik ka ditu. Tereh maot teh. Sok semangat semangat sare salatuh. Kenal pot bintu.
Jadi awewe mah nu geulis ge babari hi. Hilap. Tim babari kitu kitu. Maka termotivasi ayeuna urang teh kudu kumaha tuh minimal urang jeung Rasul teh basarun lakal basari. Nabi Muhammad teh manusia tapi manusiana luar biasa. Nabi Muhammad teh ayeuna batu mutiara ari urang mah batu bat batre lah urang. Lamun teh dicas teh urang mah melempem. Kobo lamun keur eueuh du. Leuleus ningali salaki teh sok aya ngebek. Jadi urang mah jalma nu iman mah pasti boga kae. Kaena jalma nu iman mah salaki cicing dicintai yang benar. Noh dicium. Kararedang nawe di jeung. Ala urang sih salaki teh beak di dieu. Di mana urang hayang barokah kudu kumaha? Sok atuh minimal urang teh minimal miconto kana akhlak jungjunan. Jungjunan mah ayeuna eceu tawadu piraku urang rek sombong. Minimal urang ulah goreng hate ka batur. Batur meuli mobil ima eceu asup ambulan. Salaki teu kaurus ai pamajikan gemrot ai salaki begang teu bisa da disentakan wae. Teu salaki na teh anjir aing ngariweuh sira boga pamajikan teh nya kajuk wae ka maemok jeung keriling. Aya nu kitu aya. Aya nu kitu aya. Bisa laki nanti pegang stres musep itu eureun. Bisa laki gering tegas muludan acik atuh buka kaera sok pencetan sok usapan teh eta hiji soleha. Ih masa ti aya salaki gering teh kalaka dipotoan jepret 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 beri di statuskeun nuju ngagibrig sakedap deui ge kongin. Aya awe nu kitu aya. Oh maneh berarti. Antakade di mana urang hayang barokah sok ti ayeuna mangpang meungpeung minimal urang teh leuceuk hirup di alam dunya hayang boga kaiman teh budak pasantrenkeun di TK di TPA di MDA kamana we pasantrenna mah nu penting yang terdekat yang penting anu sajalur anu make Quran anu make ayeuna hadis anu make kias ijma jeung ulama naon sababna loba jalma ayeuna lamun teu ditanamkan masa dini akhirna budak teu cinta nabi teu cinta wali teu cinta para santri teu para kiai bahkan aina hilang dari kecintaan NKRI akhirna budak terjerumus bukna beureum celina di antingan cicing di sisi jalan matinya mengenaskan tidak membawa iman dan islam maut nage dibaturan ku setan maut nage bari nong nongkrong nongeng nongeng matak sok di aina mangpang beungpeung pangarsa ajengan aya pangarsa ajengan aya tiap kampung aya geureuh pondok geureuh pesantren sok urang teh lamun ngaku jali jalma iman kolotna kudu jadi contoh lamun kolotna salah budakna ge bakal jadi suluh matak mudah-mudahan urang sadaya ku ayana iman ka Kanjeng Nabi termotivasi sing darek ngaji sing dareukeut jeung kiai insya tepuk tangan untuk para kiai ya Rasulullah salamun alaik Allah ilmu
Boga budak teh titipkeun ka ajengan ulah ai sakola sabaraha wae ditebak ari kana ngaji sok ngomongkeun. Sok aya nu kitu? Aya. Sok aya nu kitu? Aya. Eta teh salah kolot kitu teh. Dina pada lamun urang hayang barokah titipkeun ka kiai, titipkeun ka ajengan. Naon sababna? Keur eta teh supaya urang keke teu ngadakwa di yaumil kiamah. Sabab inna aradnal amanah, termasuk amanah teh al ahlu wal aulad, pamajikan oge jeung anak teu didik dina agama. Cilaka patak urang budak-budak komo aja di ajengan, wah ajengan ayeuna loba kasirul khutoba qalilul hukama. Zaman ayeuna mah loba ahli ngomong, tapi saeutik ahli hukum pelawak dionang, artis dionang, ari ajengan teu dionang. Salah eta teh naon sababna? Aisa garupa teh kudu jeung ilmuna, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Moal ditarima. Komo ayeuna ajengan beung ka ditu beung ka dieu mulia keneh nu ngawuruk alif-alifan, nu ngajar TK TPA, nu ngawuruk ayeuna paruna wudu, ayeuna batalna salat. Daripada ajengan tukang ngomong, komo ieu jadi tukang ngomong mah dieu teu amal ku ilmuna min qabli abbaril wasan. Ajengan sok ceramah teu amal ku ilmuna diasupkeun ka neraka samemeh jalma nu nyembah kana berhala. Nauzubillahi min. Amin. Berat jadi ajengan tari euceuk. Berat. Tak kok kayak kayak buka ilmu mah datang ka ajengan make kopiah cing bener, kerudung cing bener, rek burudan teh cing rapi, lain kerudung nyengsol. Sok bener tuh dibenerkeun katingali anyar ngajina teh. Kopiah benerkeun tak ieu rek ayeuna rek ngaji mah. Itu rek salat, itu keun maksupatan bukakeun dina teh Pak. Rek sholat mah ada awas tisu ah ku iya we ah aing mah jadi ajengan kona ah we ah wah taing mah aing mah ah balik lah nah gitu ayo hirup di alam dunia coba redang du cai du dua gelas du ki ih we terus aing walhamdulillah cenya ngaji di lembur kia mah. Maya teh tadi mah pancet meureunnya jeung mah hadir mah. Efek teh loba. Hayu nu sare wae aya teu dengan nunutan. Teh kia geus pae. Jam 12. Pangeunah-ngeunahna ibadah mah di masjid, bisa bari sasarengan ibadah. Nuhun sakit. Sudah sia teh mah santrenkeun, kalau deukeut tak kapeureusan jeung ngan itu lulur pipado sungguh ya.
ayeuna teh jamin dapun aki mah teh carui si suka jadi. Akri pribados teh urang dieu urang suka jadi. Jadi turunan ayeuna teh ibu mah pribados urang Ciamis. Jadi dulu loba urang Ciamis teh. Da mulai ni onang kudurun mah urang haroream ka dieu teh sebenarna mah. Leutik euceuk jalanna. Teu hayang aing mah ka dieu teh sebenarna mah. Maksakeun lah ieu mah. Lain masalah eta sebetulnya eta mah hiji dina pada urang hirup dalam dunya teh kudu naon kudu kembali kana al aslu qawiyun nu alus teh kolot baheula oh berarti urang teh ti dieu kudu datang we eta teh sarua jeung jarak ka kolot dina pada urang sadaya nyan urang na nu ngonang kudu ngarti kudu aya tisu-tisu wae mah di dieu teh bisi ajengan teh aya bolok kotono atuh bener we cek aing geus bolok kotono teh di dieu Den cicing wae ngonang hayang buru-buru pa. Kang di mana? Kang di mana? Terus aing diteleponan. Terus ku aing ceramah di Majalengka ka dieu teh. Katak di alam dunya teh euceun nu hese mah lain pinter. Aya ajengan ka santrina, ka santrina, ka bojona, ka anakna nita teu balik. Eta ajengan panghilana asup neraka. Asadun nas Imam Ghazali azaban yaumul qiyamah. Tuh dina ihya, panghilana nu diancam ayeuna ku Allah. Jalma-jalma teh lain nu bodoh tapi jalma ngarti anu teu amal ku elmuna. Nauzubillah min. Mata kana isa jadi ajengan teh daripuh. Komo kawala ti wali mah aing mah teu percaya ka makam eta teh. Padahal mah teh mah komo wali, urang teu percaya. Wah, lamun geus kawala dina kitab Bukhari dicariatayoskeun, lamun jalma kawala ti para wali maka maot tambah suul khotimah. Nauzubillah min. Matak pa urang teh ka wali teh model ayeuna nu masyhur urang apa eta we nu masyhur mah di mana eta teh Cituleng Citulengkong da jaman ku Gus Dur ka Bungkur ayeuna jadi aya rame sote padahal wali-wali di Ciamis mah di jaman Temenggung jaman bak ka Bungkur na ge seueur aulia mah jadi aya pasanten Kang Nuroni jeung si Akang Didi Palidinya lamun teu ka cinta ku para aulia baheula matak aya wali teh nu masyhur aya nu mastur ngan wali jadi masyhur oge dibantu tapi sia dibantu ku nu mastur. Nah, sama dina karamatul aulia di khuliatul aulia, tetap arek nu masyhur, arek nu masyhur tetap ribuan karomah. Mata kade di mana urang sadaya hayang barokah teh datang-datang atuh ka makam wali sama aya mah emo kalakam judi online. Atuh mah kiripuh hirup teh. Tetap di alam dunya lamun urang hayang barokah kudu mah lamun boga iman, kudu ayeuna betul-betul digembleng ku para kiai, digembleng di pasantren. Karena anak Anda di TK, di TPA, di MDA, di mana wae di pasantren, cicingna, calikna sarua jeung nitipkeun budak di taman-taman surga. Tah kitu. Abdi ka Bogor santri salah unggul. Ayeuna mah aya nu khusus ngaos, aya nu tahfid, aya nu ngaji, aya nu SD, nu SMP, SMK, aya STAI, aya nu jadi polisi budak santri. Jadi abdi mun kawal teh taraku banser. Taraku nu mana ke saranga mah ku polisi we kawal teh. Mata lamun nu jadi santri teh ulah kabeh jadi kiai. Kudu aya jadi pengusaha, kudu aya jadi tukang tani sukses, meh beunghar Indonesia atuh ajengan kabeh sanu ngadengekeunana. Ajengan kabeh sanu usahana mun ngamplop ajengan atuh kitu mah. Mata kudu dionakeun santri teh sing jadi pengusaha. Tepuk tangan untuk santri. Barenghar kada fakru ayyakuna kufra fisi urang aina kufakir teh kufur nikmat teuk nabi cing carukup umat kami mah dai daya deui para nabi dan rasul anu ngadong angka Allah Gusti jadikeun abdi teh sareng genjang jama fakir abdi mah hayang jadi jalma fakir jama miskin daya di antara nabi hanya baginda nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mah urang urang geca pan hayang mah teh urang teh ngadong teh hayang beunghar terus ya qoniyu ya hamidu ya qoniyu ya hamid ya fatah ya rojak ya fatah ya rojak. Tapi ngadu ada yang bengar, tapi itu bengar-bengar, dan geus beungeut bereun atuh. Tadi mana ke loba nuna? Nunanya acung. Nah, nagih. Pagawean selfie weh. Turun di kebon, digawir ge selfie weh terus. Di toilet jebret di selfie. Teh ngaji mah jarang. Matak lamun urang ayeuna boga iman, titipkeun. Antengkeun teangan teh anugrah. Lain karomah. Ai anugrah teh istiqomah, lamun istiqomah datang karomah. Mama Sujai gudang, muridna Mama Syafi'i. Ai Mama Syafi'i teh Mama Cicerah di Bandung. Sarang muridna sa anu gentur Mama Satibi. Eta muridna Mama Syafi'i teh Mama Ayang Cicerah teh sakurun sareng saha? Mama Sempur.
Mama si Joy Gudang hayang jadi wali 33 tahun 33 gunung, 1 tahun 1 gunung. Hayang jadi aulia. Teu gampang eceu. Jawarana wali di Jawa Barat ca anu gentur. Zaman kesultanan ayeuna Banten anu jadi raja nawali saha Sultan Hasanuddin. Di zaman ayeuna Wali Songo saha anu jadi raja nawali Sunan Gunung Jati. Ayeuna Sultanul Aulia Ghosrul Azam Syekh Abdul Qadir Jailani diangkat jadi wali Allah, raja nawali sadunia, nalukeun raja jin saruruh dunia. Tiap negara ditalukeun Syekh Abdul Qadir. Ai cenah aya nu ngaku-ngaku wali eta mah wali sangu sih teh. Ai wali mah subhana man satara sirul khususiyah bi dhuhuril basariyah. Ai wali uli anu asli mah ditutup rapat-rapat ku Allah. Ditutup rapat-rapat ku Allah, lain nu ngaku-ngaku. Kadé kudu jeli. Ulah dah cenah loba jamaahna, ulah ayeuna kitu. Tingali mah kurang, mana mursyid anu bener teh. Ulah sampai ka bobodo, teh bobodo tenjo. Akhirna urang tingali yeuh, hey, weh ceuk ka dieu kudu ngarti. Ari wali mah leuwih disimpen dina jero sumur. Leuwih disimpen dina jero guha, tapi ditutupan ku Allah rapat-rapat. Ditutup supaya jalma teh ditemukeun sifat kabasyariahanana, sifat kamanusiaanana. Aya nu ngangon doma, aya anu ayeuna dagang ayeuna coet ditanggung. Aya anu ngaayeuna langsung ukur ayeuna pada merana aulia teh naon ceuk? Eta tukang nyanakan runta, compang camping, hanya sama orang yang basirohnya kebuka, orang itu akan mengetahui bahwa eta teh aulia na Allah. Hayu urang mah pan matana mata pedang. Loh kobolotot tapi jadi ngali. Matak di mana urang hoyong aina barokah jajauhaneun. Jungjunan mah jadi kandung ku ibuna, ibuna Aminah teu nyeri, teu nyiram, teu eungap, teu ngarasa beurat. Coba eceuk. Beda jauh. Ngandung teh ngariweukeun salaki nya uo, nya utah-utahan, nya samar kahayang. Tatangga sirahna botak, nyata profesor salakina teh keukeuh kudu nyocolkeun sanggu kana sirah botak. Atuh budakna teh jadi bodoh sateun botak. Aye urang mah kitu. Sedengkeun aye umat Nabi Muhammad dina ayeuna Bukhari dicarioskeun baina sittin wa sab'in, umurna ayeuna umat Nabi Muhammad mah lamun teu genep 70, lamun 70 kali itu berarti eta bonus ya Allah. Loba kana nini-nini aki-aki berarti doana diijabah. Hayang naon wae aki-aki nini bere mumpung hirup. Yang gepuk bere, yang kurpuk bere. Keburung maot, ngora ge maot komo kolot. Maka termotivasi wa ajaruhu. Nu kadua jalma nu bakal mugia mulia dunia akhirat ulaika humul muflihun. Teh jalma ngagungkeun Nabi. Zaman Harun Ar-Rasyid aya jalmi preman, tukang tarok, tukang bobok, tukang merosotkeun. Pokona mah ieu jalma tukang maksiat, tapi masya Allah kaimpen ulama Basrah ieu jalma diangkat jadi aulia. Dugi kan tercengang semua ulama, pan anjeun teh aulia ge apal di masa hirup anjeun teh tukang doraka, tapi kunaon anjeun jadi aulia. Kaula teh selalu hadir dina acara maulid, sok ngawangi-wangian, sok ngarasa cinta anu banget ka junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah berkah na aina ngagungkeun Nabi, berkah cinta ka Nabi. Sugan we atuh preman oge jadi kakasih Allah. Sugan we Ubay jeung sararea di dieu anu ngarasa loba dosa, cing meunang panghampura Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal amin. Raqqat aina ya syauqan walitaibatan darafat isqan fa'ataitu ila habibi fahda ya qalbu wa rifqan sallu ala muhammad assalam. Angkat tangan Abu, doa angkat tangannya salam kepada Nabi. Mudah-mudahan
dia kamu si janten kampung anu barokah suami dan semangat salat berjamaah. Nu teu pernah pilih kasih, mugi ingelar keut ka peudih ka sedih jalmi muslimin. Assalamualaikum ya ya Rasul. Sallim ala sayyidina maulana Muhammadin. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Allahu ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Allahu ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Jadi orang wana sarungu nukatilu jaminun raskan perjuangan Nabi anu amar ma'ruf nahi mungkar. Surah Ibnu Athaillah dinahi kamu wa man syakaraha qayyada bi iqaliha. Sajal ma anu syukur ka Allah, daek ngaji, daek maulid, daek salat berjamaah, lagu usoli-usoli, lagu salat-salat, lagu usaha-usaha, lagu istirahat-istirahat, maka ieu jalma sarua jeung ngonci kanikmatan.
Tapi lamun urang sawina malam yaskur qadran ni'am faqad ta'arrada li zawaliha. Sajalma nu tersyukur kana nikmat di Allah, dedaek salat, ningalkeun ngaji, maka ieu jalma sarua jeung ngadatangkeun musibah. Malam yaskur qadran ni'am teh eta. Nu kitu. Sehingga mayab Allah bi adabikum, Allah manyiksa jalma. Muamere panyakit bertubi-tubi. Lamun iman jeung syukur ka Gusti Allah. Supaya naon aya perih, aya susah, aya gelisah teh, supaya wa ilaina turja'un, ngeunah jeung teu ngeunah teh sing jadi kembali urang ka Gusti Allah. Aya salat keur naon gunana jang? Jungjunan ditaros, ya Rasulullah, kenapa engko salat malam sampai kaki engko bengkak? Saur Nabi, kaula teh bisi teu ka asup jalma nu syukur ka Allah. Kitu walaranan. Eta nu puguh. Anu tos buku ahli surga boga aina kunci surga pangpayuna tapi tetap sholat teu leupas tina istighfar. Nah ari urang berdegong penting-penting cinta nabi pagawean teh kerek mitoha minantu ninina gurger kerek teureun cek minantuna teh nu genut kamar ku mitohana tema ku ninina uhuntuan afuh atuh lain sholat babi ngepet tuh gitu mah. Ai ka surga hayang ai pagawean molor. Teh kumaha urang ayeuna berkah meunang sapaat Nabi. Nabi tepat waktu, Nabi diludahi, Nabi dicaci, Nabi ayeuna dilempari batu. Bae ka tanim wae bade nyebarkeun agama Islam di bae logan ku batu. Sampai pelipis Nabi kena berdarah. Apakah Nabi marah? Tidak. Bade netepan diludahi, diciduhan. Apakah Nabi marah? Sampai orang ini kafir ayeuna sakit dijenguk oleh Nabi. Dulurna, sobatna, kapir kures, teu aya anu ngalayat ganjena. Tapi numpang payuna baginda Nabi besar Muhammad. Sampai orang ini masuk Islam. Berkah apa? Berkah akhlak baginda Nabi besar Muhammad. Saubarukna teu gampang hayang jadi kakasih Allah teh. Saubarukna teu gampang hayang jadi kakasih Allah teh. Ruh, masya Allah. Jang, wafil laduni laduni kola wafi teh jang. Eta teh lagu ngaji mah ngaji. Ngaji weh ulah sakayang jadi ajengan kumang kewe. Hikmah weh ulah cik bener ka guru. Can dipindahkan mah ulah ka pindah. Lainu gawe, gawe weh tosok nanyakin gaji. Ima canaon kes nanyakin gaji. Da Imam Ghazali oge. Da ayeuna anu ngarang ayeuna subuh salam lailul autor kabeh saleh daya kitab oge beula masandrena teh lalaweun termasuk Mama Sobari ayeuna Ciwedus 12 tahun di Syekh Khalil Bangkalan eta ayeuna ngangon doma Mama Sanja masantena di Sukaraja di Syekh Agroi pada melan 3 tahun macul jadi ajengan ai santri ayeuna pagaweanna teh di teang teh keur ngopi we di beak 3 muk 4 muk pagaweanna teh matak teu molor lagu salat subuh teh salat teh ka dituna teh. Da Kang lamun tos wi ulama jam 2 jam 3 sok nguriling santri teh rupa-rupa teh. Anu wildan wae aya anu ngapakeun kalamu pais lele jeung ican timbung sayang ka wewe rupa-rupa we. Kula Muhammadun wa mawitu wa Muhammadun wa maliki. Dan ngaji teu batang mending balik pengen mun ngaji balik-balik ngusul ya ala Nabil Mustofa daripada ribu mending bebas buru-buru bebeja ka bapa balik we kitu we. Jadi urang mah otakna teh naon sababna canaon teh bekal we. Jadi otakna teh waman-wama wa atu sawi wa dzikir wa kana dina teh ma perkara dia teh dahareuna jeung pitayeun. Jadi urang manusia teh sieun teu boga beas, sieun teu dihargaan, sieun teu disebutkeun ayeuna naon jalma beunghar. Padahal kabeh oge euceuh lamun tadi cenah ku Allah mah unana naon. Mata urang sadaya neraskeun perjuangan Kanjeng Nabi. Nabi dikatakan Muhammad mazlum. Orang Muhammad itu gila. Apakah Nabi marah? Padahal setiap hari Nabi bawa minuman, bawa makanan. Kafir Quraisy yang buta itu oleh Nabi kasih makan, oleh Nabi kasih minum. Terangan bahwa nu masian tuang ka anjeuna, nu nyuapan anjeuna adalah baginda Nabi besar Muhammad. Itulah akhlak baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga sewaktu Nabi mau meninggal amanat, wahai para sahabat, kalau aku nanti meninggal, jalankan apa yang aku jalankan. Apa ya Rasulullah? Salat malam, salat duha, bukan itu saja, tapi engkau harus membiasakan bawa makanan, bawa minuman, kasih makan orang yang di depan dekat pasar. Itu orang kafir yang kures yang buta. Ya Rasulullah, itu orang kafir, bunuh saja. Jangan Umar. Kenapa? Karena orang itu bodoh. Itu setelah Nabi ayeuna meninggal, Sayyidina Umar dan sahabat bawa makanan, disuapin. Baru satu kali suap, orang ini sudah bisa merasakan. Kemana orang yang suka ngasih makan saya?
Ini saya, kata Umar. Bukan, orang yang suka nasi saya makan itu tangannya lembut dan suaranya indah, enak didengar. Wahai orang kafir Quraisy yang buta, sekarang orang yang suka ngasih makan engkau, orangnya sekarang sudah meninggal. Siapa namanya? Muhammad. Pingsan. Sesudah pingsan, orang ini langsung bangun, menanyakan kepada sahabat, apa syarat masuk Islam? Antakula ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang ini masuk Islam berkah akhlak baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang santri ma warabbatun fil khairi khairin wa amal mirin yazinu wal yuqas ma'am yuqa sing robah wehlah sholat weh tathirul kulubin adnasi dulu tah cik imlato illah pak sholat teken ngebersihkan hati dina kotoran-kotoran dosa rubbama kodo alaika bidambi fakana sababan bil usul. Sok terkadang jelma disangka kurang goreng, disangka urang goreng, disangka maksiat, disangka doraka, ningan ngabela Islam. Contoh sah Khalid bin Walid, contoh Umar bin Khattab, benci Islam, surakah, reka bunuh Nabi. Apakah eta jelma lain menang hidayah di Allah? Eta usul ila Allah, tobat terakhir, ya jelma jadi deket jeung Allah. Ayah jelma benci pesantren, ayah jelma benci anak kiai. Tapi ku Allah dipasihan hidayah, jadi ngabela kiai. Itulah rahasia Allah. Mata kadek ulang ulah sok goreng sangka ka batu. Arih nafsaka minat tadbir sing ibata ilahe jeuk hirup teh kudu tenang kudu rilek naon sababna ulah sok hayang bagian batur ulah sok hayang rezeki batur sabab jalima tos kagungan bagian masing-masing apa gaduh itu gaduh ieu urang gaduh ATM ibu itu ATM ATM-na di sana ku abdi masukkeun kana mesin ATM dua kali terblokir kenapa karena teu apa nomor pina dan nu batur. Mata kurang temenang, temenang urang hayang rizki batur. Ayo sholat ke naon, niptahun libabil ghaibi. Sholat teh keur ngabukakeun pintu rahasia-rahasia Allah. Rek kumaha urang ningali kerburna Allah. Rek kumaha rek ningali bormana Allah. Rahasia Allah. Dan sholatna ge henteu. Kabong roi teuing ku tani, kabong roi teuing ku dagang. As-shalah mahalul munajat. Sholat teh mangruikeun ayeuna tempatna munajat ka Allah. Keistimewaan umat Nabi Muhammad anu asalna 50 diganti ku Allah jadi ayeuna 5 waktu tapi ayeuna 5 waktu sarua jeung ganjaran nu 5 ayeuna 50 waktu man jaa bil hasanati falahu asru amsalih. Oh ali mawjud fi Allah ninga kana lebahna diri urang mudah-mudahan urang sadaya khususna kampung ieu nitip lamun salatna beres rumah tanggana ge bakal beres lamun urang hayang berkah minimal santrina ge kudu daek salat berjamaah tepat waktu. Adan aki-aki teh ganti kudu ngora. Kos di Mekah ajengan teh mahal, nu adan ge 500 juta. Imam Masjidil Haram karasan pribados ngadamel travel haji umroh, eta Imam Masjidil Haram imamna hampir 1 miliar mobilna Lexus dikasih pila, pilana nu aya kolam renangan. Kiai teh masyaallah diritu mah dihargaan. Adan di Mekah. Allahu Akbar. Gajina gede. Aye de urang mah panuhun ngagaji. Ngahudangkeun subuh ge aki-aki eungap, duhutuna tinggal 3. Allahu akbar. Bulan puasa 30 poe ngahudangkeun sahur aki-aki we terus. Wow, tinggal 3. Maksud nama salaur sahur waktos parantos jam 3 tuh. Rek kumaha rek aya sempranian. Nu dipikirkeun teh pa kumaha generasi muda, kumaha ke budak pikareupeun anak, lain beuteungna wungkul. Kumaha imanna di mana urang geus eueuh. Matak hikmah sadini titipkeun ka TK, titipkeun ka TPA, titipkeun ka pasantren. Ulah awal kudunya di mana wae nu penting anu gaduh sanad guru. Ulah ieu ngasupkeun ka Sing A, ngasupkeun ka ayeuna TK ka TPA, ngasupkeun ka Wahabi. Atuh beda jeung urang. Urang mah kudu naon? Kudu kana bener, teh dengan fasilitas, tapi dengan ka tauhid anu kuat. Bae ka mana meni hirup teh. Dina pada urang sadaya kudu ayeuna naon? Ulah sok miheulaan kana kehendak Allah. Sawabiqul himam la tasruqu aswarul aqdam. Teu meunang urang ayeuna miheulaan kana kehendak Allah. Urang mah wajib geuna ge ikhtiar.
diwajibkeun ai biar atuh tukang tarinya tani, tukang dagangnya dagang anu buka fasilitas, buka payeuna pangkat. So, hayang jadi anggota DPR, sing meunang nu eleh cing cageur, ulah garelo masih teu meunang teh. Eh presiden sae nu meunang cing bener, nu teu meunang cing cageur. Kukuru pasia, lumur ieu pasia jeung ieu, lumur ieu pasia jeung ieu, bari jeung teu wau jeung calon presidenna ge. Geus anu penting mah sae nu meunang ngadoa ka Allah, sing maslahat dunya akhirat. Amin. Anu eleh keun bae sing sarehat, ulah sampe garelo dibawa ka teu abdi ka ditu kabeh. Karasan pipados mangurus nu gelo di ditu teh. Akibat naon? Stres. Ugituna wattaba'un nuran ladzi unzila ma'ahu. Muka opat Quran teh cahaya diturunkeun ka junjungan, ajarkeun ku urang. Sabab khairukum man ta'allamal Quran. Pang alus-alusna jalma teh jalma nu diajar maca Quran. Alif-alifan ge tong gengsi. Bapak-bapak rutinan tong gengsi, alif-alifan oge. Man qara'a harfan min kitabillah. Sajal manu maca Quran sahuruf tina Quran diganti ku Allah 10 kebaikan. Komo tiluhur bari 10 kebaikan. Cinta ka Nabi dina tafsir Baidawi. Sok cinta ka Nabi baca Quran 200 ayat. Teu bisa bismillah, teu bisa kulhu. Teu bisa bismillah, ya Allah. Teu bisa ya Allah, pae. Teu sagala embung hirup teh. Adak di mana urang sadaya hayang barokah. Ulaika humul muflihun. Nabi sekasih Allah, para aulia anu masyhur, anu mastur sadayana kagungan ribuan karomah. Lamun urang kawalat cilaka. Lamun geus kawalat ti para aulia, maka urang banget na ge suul khotimah. Naudzubillahi min dzalik. Sabab nemerangana ge lain jeung dukun eta mah perangna ge sareng Gusti Allah. Innallaha yahkumu ma yurid. Lamun Allah geus eta rek kumaha deun. Mata kade cing hati-hati. Bisi jalma aya nu nyamar. Bisi ayah jalma nu nyamar eta teh kakasih Allah. Lain nu make sorban, lain nu make gamis mode kieu, lain. Jalma nu biasa-biasa ceuk urang jelema nu ayeuna biasa-biasa tapi jerona kakasih Allah. Tah urang teh bisi kitu. Kedah husnudon ka batur. Dina pada urang sadaya kade jungjunan ludahnya saja ciduhna wae ceuk ludahna Nabi itu jadi lano. Nabi bade angkat tim Mekah ka Madinah. Dijajab ku Sayyidina Abu Bakar. Nabi lebet ka gua surah. Tatacan lebet Abu Bakar heula dibersihan. Eh pas nu bolong di kitu aya kalajengking, disengat dugi ka bareuh. Nahan pan ayeuna nahan nyeri dugi ka ngecelakeun ti soca, kena kana wajah Rasul. Rasul gugah. Aya naon Abu Bakar anjeun nangis. Sora Abu Bakar Gusti jungjunan abdi. Abdi teh ieu kapacok atawa napi ka geureuh seureun ku ayeuna kalajengking. Maka Nabi ngaludah diludahi oleh Nabi, maka langsung panyawat bareuhna jeung nyerina teu aya. Itulah aina mujizat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ludahna ge jadi obat. Kalmiski wa tibi, Nabi mah keringatna ge sapertikeun minyak kasturi. Upami Siti Aisyah Rasulullah tos dakwah dilapan diciuman ku saking wangina keringat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah eceuk ge turutan ku Siti Aisyah salaki balik tani ceuk eceuk teh kalmiski wa tibi. Lapan gue cek, tilu poe modar salah kece. Salah kece, hayang cager, ciduhan gue cek, dipacok orai, ciduhan gue cek, tilu poe titanus. Ya, tilu poe tenyekat gigi, aduh bau cublung gue cek pasti. Lain bodasan, krim siang, krim malam, cicing di kampung, krim siang, krim malam. Ngese saya na wudu, eh wudu. Krim siang, krim malam, krim siang, krim malam, ayo huntu koneng dicium ku salaki bau jengkol. Entah lo banu cerai itu akibat jeng. Jengkel ya kau cok. Jengkol, jengkol. Hah? Oh, tiayana, tah, diajar. Itulah akhlak baginda Nabi besar Muhammad. Entah kumang-kumang haji nuroni, bahulah kerti kobong. Sok make bahar towil, bahar rojad. Muhammadun abdullahi syaibatun hasimun manafun kusayun makilabi wa murah. Santi papantes teh alapa bahar teh mada ngaji Muhtasar Safi. Ayo orang mada kolotnya kangah naon we nu asa dengedengena we rungkad laguna teh.
wa mudrikatun wa ilyasun ma mudartala lijarun ma'adun su ma'adna nusiha. Ah gitu nikmat wa mudrikatun wa ilyasun ma mudartala nijalun ma'adun su ma'adna nusiha. Nikmat kusan arapal sisilah nabi nah kita bukiatun mudasidin sajal manu apal eta kerbingung kesusah dibaca maka Allah maksian kabingah kaita jalmi. Mudah-mudahan orang sadaya singkalbetkeun jalmi-jalmi an husnul khotimah. Utamana nitip ka bapak-bapak, lamun hayang berkah hirup tepat salat 5 waktu. Di Mekah teh Syiah, di Mekah teh Wahabi, beda jeung urang, tapi satu amalanna di Mekah salat berjamaah. Nu kituna mah turutan, aya syariat mah ulah. Entak mudah-mudahan orang sadaya sing jadi jalmi-jalmi anu ngarajinkeun ngabiasakeun salat netepan anu tepat waktu. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Mana jang dia? Ayeuna hadiah heula ye. Aya hadiah ti Akang artos 100.000. Sareng ieu mah khusus ka nini-nini anu umurna 70 taun. Nu pernah katemak zaman Belanda. Tahu aki-aki nu teu gaduh istri ngacung. Aki-aki, Pak, kita nu sudah dibengkar sok ka dieu, Pak. Nah, nu teu gaduh nya Bapak sok ka dieu, Bapak. Mohon nya sok ka dieu. Kengeng atas bapak itu ada 50.000. Ayo kade. Marhaban ya marhaban ya nur. Kade itu. Ini marhaban Husaini. Sodakoh mulut tiap wios sodakoh mulut mon ayo kalender pesantren bisi pada kuliah deh di tubang aki-aki mah gratis pak ngan sarena digawir ya. Bisa enu kasurupan foto yewe gitu ke tak gitu ke kita cek jurik nanti anjir babaturan mana jang mana ya minyak ke iya di Mekah supaya engke sengit mohon pami iya pak sengit sami pami ke gaduh di bojo dioleskan ke dia mohon pemajikan cerewet wes kan kena bibirna 3 menit muruk jeung untu-untuna hayang mah emok bangkeuring awurkeun hareupeun imah 3 poe teh langsung dah pas ditagih teh ka setrum mawat mah emokna teh Abi Muhammad lahirna di kota Mekah dimakamkeun di mana Pak Haji di Madinah lahirna teh poe Senin tanggal 12 mulud Mohon Rabiul Awal Muharram Sofar Asmaul Awal Rabiul Akhir Jumadil Akhir Awal Heula
Jumadil akhir awal heula. Mari awal Jumadil akhir Rajab Rajab Rebah Syaban Rewah Rewah. Lo mau balik tana piro jaba wa Syabana. Lo mau balik tana piro jaba wa Rewaha. Geus bulan Syaban bulan Ramadan. Ngarojab geus Ramadan bulan Syaban. Sawal. Geus bulan Sawal bulan Hapit. Zulqa'dah. Hapit, hapit. Geus hapit. Rayang. Geus hapit Zul. Hijah. Hijah. Kitu nya. Kade. Nabi teh Ramana teh Raden. Yang satpam. Abdullah. Ibuna Aminah. Heeh. Di malam naon lahir Kanjeng Nabi? Malam tahun Baru. Baru. Tahun gajah. Tahun baru ya. Nurutan wae sadaya-dayana batur atuh. Lamun hayang salamet kudu ngajaga 17. Kudu ngajaga 17 rakaat salat 5 waktu. Kudu tepat waktu. Adan. Adan aya nu maot adan. Allahu Akbar Allahu Akbar. Ieu mah adan khusus kasupkeun mayit kana liang lahat supaya mayit teu hudang deui. Ayeuna Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. La ilaha illallah wa Allahu Akbar. Allahu Akbar wa ilahi ilham. Alhamdulillah tos lebaran deui. Doa maut husnul khotimah maut tak menang berkah. Allahumma barik lana wa qina barik lana fil maoti wa fima ba'dal maot samemeh kulem dibaca 25 kali nu bieu mah dahar. Ayeuna rek maot dahar heula nya liweuh tu ngagotong teh beureun bareureuteun. Nyalepat eta teh mo. Mau makan teringat padamu, mau minum mau tidur teringat oh kekak. Aduh, tepuk tangan. Nah, gitu gitu. Rek nikah deh, mwak. Mwak lah. Oh, kan bahaya. Ini hayangan mah kereyuh, weh. Abang, putra, putu seperti ini, bang? Pulang. Putu, putu seperti ini. Gaduh, gaduh istri, gaduh? Gaduh. Alhamdulillah. Ayah kan ya, ayah istri? Ayah. Alhamdulillah. Ayah nak dia? Tadi. Mana, mak? Mana, oh itu atuh ya, alhamdulillah mohon maaf. Gereyeuh keneh bah geus kolot ka dah aku mah deui. Ya tos tos atas mah. Mana? Mana mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya bah ini. Alhamdulillahirabbil. Iya masih kena ada orang tua berarti doanya diijabah. Insya Allah. Ya surat al-A'raf alladzina amanu bihi wa ajaruhu wa nasaruhu wa taba'u nuran ladzi unzila ma. Ulaika humul muhtadin. Nu iman ka Kanjeng Nabi, nu ngagungkeun Nabi, nu neraskeun perjuangan Nabi, para santri, para kiai, neraskeun ayeuna hukum Al-Qur'an saleres-leresna, maka insyaallah ulaika humul muflihun. Ya jalma bakal jadi bagja dunia akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Ayeuna urang ngawaskeun shalawat, akang nyana kenang-kenangan. Ieu kenang-kenangan teh berupa ieu kalender. Ieu biasa diedarkeun anu bade sodakoh mangga. Sodakohna mung 25.000 satu tahuneun.
nya sareng aya minyak mangga sodakohan kanggo pembangunan pesantren. Anu sodakoh sing panjang umur nya teh. Anu teu sodakoh nya eta mah geus turunan meureun nya pedit saumur-umur nya. Bae teh naon. Nu penting mah aya niat heula nyabak balikeun deui lah. Ya, urang ngaoskeun shalawat. Shalawatna shalawat naon? Shalawat wa asyiril zalimin. Dina YouTube atawa napi dina ayeuna media sosial sok aya live streaming. Akang ceramah khusus live streaming seluruh ayeuna dunia ge bisa ningal. Nyaeta dina officialnya Raudhatul Ulum bisa di like and subscribe anu gaduh HP mangga ditinggal. Aya album shalawat akang di tahun 2004 anu kapungkur akang nyiptakeun lagu ya Habibal Qalbi anu di ramekeun ku Nisa Sabian kapungkur. Eta teh karangan abdi, karangan anu ayeuna syair-syairna termasuk bahasa Indonesia anu abdi nu ngaranna. Manawi upami ibu ayeuna gaduh putra aya ditinggal di YouTube anak shalawat anak teu anak putra-putra abdi. Putra-putra abdi segala shalawat supaya budak ditanamkan masa dini cinta Nabi, cinta NKRI, cinta para kiai supaya terkebiasaan di masa dini. Engkena jadi naon? Jadi orang yang ahlul ilmi. Amin ya Allah ya Rabbal. Ulah eleh ku Yahudi. Ulah tabu urang teh. Kudu betul-betul Islam yang maju, Islam yang wa may yu'adzim sya'airullah fa innaha min taqwal qulub. Sugane ku syiar kieu teh sing nambah-nambah urang isin takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Mangga sedaten mah. Mangga anu bade sedekah dikeluarkan uangnya. Anu teu sedekah berarti teu moal duit, teu nya. Semangat semuanya. Kita beramal ikut simpan masa depan, simpanan masa depan gedung di surga. Itu indah nyata dalam hati nurani pada Nabi dan juga para wali. Tanamkan anak kita cinta Nabi, cinta wali. Tumbuhkan rasa cinta di TK, di TPA, di pondok, di pesantren sejak ini agar terbiasaan nanti setelah dewasa tertanam di dalam dirinya cinta para nabi. Semangat, semoga panitia dan masyarakat, para kiai setempat dan pesantren-pesantren yang terdekat semakin barokah, dijauhkan dari musibah, santrinya barokah.